أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان نزل الفرقان على عبده ليكون Sadaqallahul aliyyul azim. Surah Diayun ku kasih ditimbang ku keanyaa Bismillahirrahmanirrahim. Gelis pager anaki hidup mah budak solehah pager. Kabanggaan bapak, kabanggaan mama pager. Leleskeun hati hidup anu tuas. Piceun sombong tina diri bager. Gerak rasakeun kanyaah mama, rasakeun perjuangan pengorbanan bapak mengurus hidup bager.
asa kamari asa cikene hidup dinangna neng keur orok beureum dilalahun dina pangkonan bager. ayeuna hidup geus dewasa malah dina hiji waktu hidup kuragiru lulumpatahan bager nyekelan panangan bapa jeung mamah bari nyarios mama apa Abdi hoyong nikah. asa ngimpi Nu ngadung hartos hidup rek indit ninggalkeun bapa rek nian ninggalkeun indung bager hampura bapa hampura nu jadi indung teu bisa nyugemakeun hidup bager. Sakieu kaayaan bapa heureut paket pungsat bahan ngan saukur bisa mere doa bager anak kieu. bagja nalika hidup rek ngarumah tangga Bapa masih keneh aya, mamah masih keneh sehat bager. Tanyakeun kana hate geus mulang tarima naon hidup ka indung bager. Nu geus ngakandung hidup 8 bulan patuangan indung melendung nyerina kalangkung-langkung tapi indung teu pundung ka Gusti Nu Maha Agung. Ngabayah bah getih ngalahirkeun hidup keluar kesang badak kesang leutik indung ngacerit bager antara hirup jeung maot narohkeun nyawa bager. tapi hidup Ka indung nu ngakandung sok wantun suntak sentak bager. Ka indung nu geus nyusuhan hidup 2 tahun di lana wantun buah baeun. sakabeh teu sadar tingkah laku hidup nepikeun ka ngajadikeun kecelak indung bager anak king cai mata kaluar. Tengah penting jemplang-jempling indung nyari ngagedor patorah mata Allah bari nyarita ya Rob. Nyeri hatiku anak ya Allah. Nyeri hatiku anak. Gelis. Kumaha lamun mamah geus eueuh bager. Kumaha lamun bapa geus teu aya. Bayangkeun indung keur dimandian ku tatangga bapa dibungkus ku kain kafan dianterkeun ka alam pamakaman diuruk ku taneuh beureum. rek menta hampura ka saha hidup bager. Rek menta hampura ka saha bager anak ieu. mumpung ibu masih keneh aya Gelis. Mumpung indung ngadangu keneh. Ridho Allahi fi ridhol walidain. Ridho Allah gumantung ridho indung jeung bapa. nyarios ka mamah bager. Penta hampurana. Bayangkeun hidup keur nyentak mamah. Bayangkeun indung keur ngecelakeun cai panon bager. Sok suhunkeun hampura ibu bager. Atur nuhun, terus ngajaki abdi selama 23 tahun. Apunten, abdi teu acan mama terima ka mama. Teu acan ngabaktiakeun mama selama 23 tahun. Nuhun. Izin, abdi bade nikah. Sareng pamagang pirengan abdi. Doakan abdi mama. Doakan abdi jeung janten. Rumah sakit anu sakinah mawaddah warahmah. bagja gelis ibu Kadangu sasauran ingkang putri. Sejapami juhunkeun pangdoa anu jadi indung. Doakeun ku mamah ka dia bager nyeuh gelis anak ieu. Mama didoakan ya deh. Jangan doakan yang milih. bagja gelis anaki simpen dampal sampean mamah dina pangkonan bager anaki. Darajat hidup sorga hidup gelis kuliyurkeun ku cai barokah doa bager sabab sampean mamah
al jannatu tahta aqdamil ummahati. Sok kocorkeun cai berkahna bagus. Aduh mama mangkat cong ting nyumus indik wari ibu kelan mudah jaga tanda tu marimat iri ngawasuh dampal sampean bibit buit diri Bijak sengitan ku minyak sengit anu ngadalin di gelis sok disimpan di handap bagus. Tetep mamah gelis. Abdi pamit. Abdi nyapa mama. Tangkep bager anak ini, tangkep gelis. Sosonoan heula hidup bager. Mumpung aya keneh mamah gelis, geus eueuh makarasa ngan saukur padung jeung taneuh beureum di galentoran ku hidup. Rasakeun hidup beger anak yang ditangkep ku mamah. Bral galus didoakeun ku mamah sing teu nemu jeung kebahagiaan, Sing sakinah mawaddah bari warahmah disun mamahna bagus. sok disun mamahna gelis. Subhanallah bagja bagus cekap bagus mayun ka bapak bagus sami wasuh siga nembe ka mamah bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Duh mama tung pisan kelabu nanti gantung aduh ingat sayang pangrasaan ayo ke pipit buit diri abdi aduh ingat diri abdi nedang pangampuran sampai gelis anaki warisan pertama nu ditarima ku hidup bager lain warisan harta, lain warisan pangkat jeung jabatan, tapi warisan anu pertama bager hidup narima nami desti bager. Bapak nu masihan nami ka hidup tanda dinyaah dedeh ka hidup bager anak. Ia sampean anu diwasu ku hidup bager lain sampean biasa, tapi sampean anu luar biasa anu nganter hidup sakola gelis anak yang diantar ku bapak bager. Hidup dituntun ku bapak, hidup netep ka bapak, bapak netep ka hidup ngadadahan ka bapak, bapak ngadadahan ka hidup. Hidup lulumpatan bapak netep di kajauhan bager anak tangga kaluhur bari ngadoa ya Allah angkat harkat derajatmu jadi anak. Kahujanan bapak, keanginan, kapanasan dihina ku batur, dicarekan ku batur ngabelaan anjeun bager anak bapak ridho bager. Tinggal gelis ku bapak hidup soca bapak bager. Tandanya akah hidup anu maluntur ku waktu mualaas ke zaman. Beres tugas bapak nyakolakeun, beres tugas bapak ngangkat harkat derajat hidup, isuk pake torek nikahkeun hidup. Nuhun ke bapak bager penta hampurana mumpung aya keneh geulis. Punten bapak cing sehat. Atur nuhun bapak tangga jeung abi. Abi nyungkeun doa restu ka bapak. Anjing abi bade nikah. Sareng pamagat pilihan abdi. Doakeun. Muga anjing dilancarkeun. Doakeun keluarga abi cing sakit.
doakan ke bapak Pak. Diampur ke bapak. Cuma ya dina. Cuma ada kelancaran deh. Tangkap bagus. Subhanallah. Beral gelis. Sing panjang punjung lulus banglus luhur kota gede dunia. Sing sakinah, sing mawaddah, sing warohmah bager. Hiji kanjeng mamah tangkep dua anak bager anaknya. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Beral bager. Sing beunghar ku harta bari beunghar ku harti. Didoakeun ku mamah jeung ku bapak. Jauh tina kasusah hirup. Salawasna tina mujung kebahagiaan. Baiti jannati surga dunia surga akhir.